Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngadabuh saha Ali Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Mahalaka mual ruksak saha imruun hiji jalma an musyawaratin tina musyawarah tina sabab musyawarah. Ila diucapkan rajulun ari lalaki eta aya anu sampurna wa nisfu rajulin sareng aya anu satengah lalaki. Wala syai'a jeung aya anu taya nanaonan warrajulu tari lalaki anu sampurna man eta jalma lahu eta tetep ka man ra'yun ari pamikiran soibun anu bener wa yusawiru jeung musawarah ya man wa nisfu rajulin jeung ari anu satengah lalaki man eta jalma lahu eta tetep ka jalma ra'yun ari pamikiran soibun anu bener walakin la yusawiru tetapi natara musyawarah ieu man au yusawiru atau musyawarah ieu man walakin la ra'ya tapi teu boga pamikiran ieu man lahu kaya man wala syai'a sareng ari lalaki anu eueuh nanaonan man eta jalma la ra'ya anu teu boga pamikiran lahu kaeta man wala yusawiru jeung tara musyawarah ya jalma ya man. Waqala sareng ngadawuh saha Ja'farus Shadiq Syekh Ja'farus Shadiq li Sufyan As-Tsauri ka Sufyan As-Tsauri rahimahullahu muga ngasih ka Syekh Ja'farus Shadiq sallallahu Allah. Syawir kudu musyawarah anjeun fi amrika dina urusan anjeun ma'al ladzina sarta jalma-jalma yakhshawna anu sarieun ieu ladzina Allah taala Gusti Allah taala wa talabul ilmi sareng ari talabul ilmi min a'lal umuri eta tina pangluhur-luhurna urusan pangluhur-luhurna perkara wa ashabuha sareng panghese-hesena ieu umur pakana mangka bukti naon al musyawaratu musyawarah fihi dina talabul ilmi ahammu eta leuwih penting ahamma eta leuwih penting wa ujaba sareng leuwih wajib. Qala ngadawu sa'al hakimu Imam Hakim idza zahabta di mana indit anjeun
ila Bukhara ka negara Bukhara. La ta'jal ulah gagancangan anjeun fil ikhtilafi dina bulak-balik ilal a'immati ka pirang-pirang imam. Wamkus jeung cicing anjeun syahro ini 2 bulan hatta tata'ammala sehingga mikir-mikir anjeun wa takhtaro jeung milih anjeun ustadzan ka ustad ka guru fa innaka karana sanyana anjeun idza in zahabta lamun init anjeun ila alimin ka seorang alim ahli ilmu wa badata jeung ngamimitian anjeun bisabki kana ngaji indahu di eta alim rubama la yu'jibuka terkadang henteu ngagetkeun ka anjeun naon dari siyatuhu pangajianana ya alim patatrukahu maka terus ninggalkeun anjeun ka eta alim wa tadhabu jeung init anjeun ila akhara ka anu sejen fala yubaraka maka teu diberkahan sahalaka anjeun fi ta'allumi dina diajar ngaji fi ta'allumi dina diajar ngaji dina neangan ilmu Fata amal maka kudu mikir-mikir anjeun fi syahro ini dina 2 bulan fi ikhtiyaril ustadi dina milih guru wasawir jeung kudu musyawarah anjeun hatta la tahtaja sehingga henteu butuh anjeun ila tatrukahu kana ila tarkihi kana ninggana ieu alim wal i'radi jeung malengos anhu ta alim patas buta maka tetap anjeun indahu dia ta'lim hatta yakuna sehingga bukti naon ta'allumuka ngaji anjeun mubarakan eta diberkahan watan tapi anjeun ngalap manfaat anjeun bi ilmika ku ilmu anjeun kasiron bari loba kasiron bari loba